nya geus menang STNK. Nah cenanya make STNK kudu STNK surat tanda nomor kamar bisi pahili jeung kamar mito. Gimana ganjaran namanya ngan taya bawaun nu aya ge susuteun siga nu nya teh tapi kan bae teu naon nya cek we ngoe kepek teh teuing kasawang ti angang tah mimiti ti dia ya ieu bentuk rasa kaikhlasanana eueuh henteu ridho teu kasawang ti angang teu kapikir ti tadina lamun bakal nyeri hate hoream teu sudit teuing pikiran banyak lah da asli nama yakin teh sabari leweh teh kabayang teh gunung luhur wah hujan paduli teuing aya datang ka ditu geus aya nu ngawin leuleuh teu kasawan pasti kitu meureun nyanyina teh suka teh aya nu ngawin muah cara minakeun ieu tonggaran aya tuh nya urang nu pindah meureunnya di dieu coba teh ieu dipindahkeun meureun ngambek ka tukang sol tah kitu minum bener teh nu ngaranna kanu dipika cinta mah pasti ngan ieu ngagambarkeun baheulana meureun pernah janji boh si awewena boh si lalakina atawa ditukeurkeun kana pangabutuh manehna sorangan pasti si eta moal ka sasaha pasti ka aing pasti nungguan aing teh heula nah emang awewe eta teh bogana urang apanan aya nah hanya panlobang mau ngajelaskeun wa inna lana lal akhirata wal ula sanyana nu kami akhirat jeung dunya teh berarti kabeh teh tu Allah nah hatuni urang ni wani-wani nya wani-wani pokona si eta moal kasasaha atawa eta pasti kapibili ku urang bakal jadi anu teu bisa nu diwajibkeun teh eta diajar teh ulah ditukeurkeun jeung pangabutuh deui sabab cantang tuh lamun urang diajar ayeuna diajar weh urang teh diajar asup ka kedokteran nya asup ka kedokteran
nah bakal ngajamin isuk pakai to jadi dokter Bu sekali deui Pak lamun urang asup ka kedokteran nah bakal ngajamin isuk pakai to bakal jadi dokter. Jadi urang mah nu diwajibkeun teh nyata diajar keun masalah isu pakai to bakal jadi dokter atau henteu nama keun urusan Allah da geus aya ti dituna da buktina meureunan ieu mah baheula Niko jeung Hasri teh meureun baheula mah boro-boro aya Hasri ti mana Hasri ti dieu ai Niko hah di mana di Jawa tuh teu eueuheun pangeran mah Allah mah tuh bogo jauh-jauh sok jodoh cek kasarna ieu mah Hasri teu meureunan baheula ge aya nu ngeker-ngeker wae mah di dieu bener gak? Heeh tuh aneh ada da jodoh pan cekolot mah jodoh pati bagja cilaka eta lain urusan urang cenah cekolot da bener eta ternyata ditilik-tilik mah da urang mah diwajibkeun teh pikeun ikhtiar diajar nu diwajibkeun teh ikhtiar diajar perkara naon wae anu bakal kajadian isuk pageto sanggeusna diajar atau ikhtiar eta mah lain urusan urang keun we sabab naon kadangkala punten loba teu kurang-kurang si ohang ieu mah tong nyalitekeun batunya baheula mah bener si ohang teh hayang jadi polisi so aneh atawa jadi tentara bener teh asli umun teh jadi polisi jadi tentara si ohang tapi naha tuh ari geus gede juga asup ka SMKI jauh melamelu je karena karawitan nu tadina hayang ngajar wah cenah right lain lagi nama Gusti nu Maha Agung yang abdi nu pundung taya deui pamuntangan iwalti ka anjeun ya Allah nu Maha Agung. Jadi bisa nyanyi nu mana nu tadi nu dicita-citakeun keur budak da eueuh ayeuna mun aing jadi tentara jadi polisi gedegan siga kieu sok kabayang teu tadi teh saha bapak itu teh pasangannya teh hah Pak Wartono sok keur kabayang Pak Wartono nya sakitu gagahna rek dirandeunkeun jeung urang teh jadi komandanan da moal daekeun heueuh atuh bener teh hartina heukeun bae cita-cita mah teh teuing ngan ulah maksa cita-cita teh pokokna aing mah ti leutik hayang jadi anu teu bisa sok we heula diajar mah ieu mah pedah cita-cita nah hayang jadi anu jadi dokter ari inung bapana mung atau teu boga jang biayana asupkeun ka SMA biasa
kabayang loba anu cilaka ku pamalah sorangan gara-gara frustasi ngarasa inung bapana teu ngarojong teu ngadukung kana naon nu dicetakeun ku manehna. Hai akhir pada akhirnya aku masuk padahal mah kitunya mau dipikir da urang tegas asup ke SMA nggak saya diajar lu bener emang waktu bakal mundur deui mau bisanya nggak di SMA jadi SMA we pelajaran SMA bener tuh ciri artinya oh lepaskan ego lepaskan segala rupa heueuh kahayang mah pasti aya ngan kahayang tenepi ulah jadi naon ngahalangan naon nu rek dilakonan ayeuna atawa nu harita akhirna mah naon jadi dokter henteu lulus sekolah henteu SMA ge henteu cok kumaha kabayang teh heeh lebar waktu oh hari nyanyi andaikan waktu bisa kuputar kembali waduk seteh kawanianan teuing andaikan naon atuh lain sore kene pada sedikit kelas berapa? Kelas. Ini balong kene. Nih. Sok. Balong. Jauh tapi balong ada, balong ini. Di panganan mana? Nyanyi. Yang mungkin mat waduh gitu tibatan aing cek ya teh malah ngaji untung ditutupan aduh harus si ojo eta sih sentimen tadi mau produk untuk bohong jadi ulang akhirah janji sagala rupa kahayang menang eta oge ngan ulah sok nukeurkeun pangabutuh urang tah ieu nu rumah tangganya jadi doa teh ulah ditukeurkeun kana pangabutuh ya nu sok tahajud bener sok tahajud atau ngadoa biasa ge duha osok duha nama ngan punten kadang-kadang sok tara sadar ya ngadoa teh ya Allah abdi teh mecan gaduh wae bumi ya Allah nyuhun ke ya Allah panglariskeun tanah nu eta mun Allah bisa ngomong punten aing mah geus tara ngajualan tanah lain gitu nu dipenta mah kuduna teh ridona kasadaran diri lahu ma fis samawati wa ma fil ard nya nu Allah kabeh teh nu aya di langit jeung sapangeusina jeung nu di bumi sapangeusina penta ridona penta karidoana memang eta oge cenah ayanya nyebutkeun cenah gramenta tuh ka kami ya gitu heuh menta oge teh lain menta kieu wungkul mah moal bener da parentahna oge naon parentah nu lain naon wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tepati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia iwati keur ibadah ka kami
disambungkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mung ka anjeun abdi ibadah sareng ka anjeun abdi nyuhunkeun pitulung. Cik ku eta ku ayat eta. Naha ibadah heula atau minta tulung heula? Hah? Ya heueuh. Ai minta tulung ai ibadah nahan teu. Kesoalan itu dah. Itu tadi bere mi kalau tete adil gitu. Kumaha? Ieu mah contohkeun punten ieu mah. Lain nyamikeun nya margi ari Allah mah teu aya. Dazat nangge laisa ka mislihi sayun. Teu aya nu sami jeung anjeunna. Nya? Ieu mah dibukti, ieu mah dina ciptaanana we urang jeung dunungan. Urang jeung dunungan. Mun urang gawena bener nya bener ngabdi na bener tah tadi teh ulah ditukeurkeun jeung pangabutuh urang mun menta penta karidoanana bener gawena insyaallah bakal aya naon aya nu leuwih di dinya. Bisi isu pageto bedaku teu ikhlas teh ibadah non lain ibadah artinya gawena ieu mah da kadunungan gawena ngabdina biasa ngabdi biasa ngabdi siga nu nya padahal dina hatena hiji mangsa poho ngedalkeun patuh dunungan tuh geus sabaraha poe teh atau sabaraha bulan sabaraha taun ya urang teh ini urang mah mitel jeung mewah kaingatan mentana teh sabari kitu geuningan situ motor-motor atulah hah dunungan nu tadina ieu geus budak teh diperhatikeun beureun ieu gawena halus pas ngadanya kitu hah pas ngadanya kitu mana teh hayang motor nah hatena teh barjeng ngomong padahal mah aing terek mere mobil ka maneh teh. Ari hayang motor mah nyampe atuh tah duitna atawa tah motorna. Jadi kahalangan ku pangumbutuh sorangan. Coba lamun ikhlasna gawena sing bener. Tah meureunan aya nu leuwih, aya nu direncanakeun. Nu memang urang mah teu nyaho. Eta teh kanu diciptakeunana urang jeung ciptaanana sarua. Komo urang kanu kagungan urang. Pan geus sidik tadi ge dijelaskeun. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Jeung aya ayat nyebutkeun kade ye tadi oge ulah sok nyanyahoanan. Ulah sok hayang minta sabab naon lamun keur ceurik atau keur sedih ceurik ulah nepi ka ngarasula nepi ka naon minta pitulung kanu lain sok pek tamprakeun rumah tangga pan sarua tujuanana teh keur nuju kanu dipikarido ku Allah. Da ieu teh pan ibadah. Sing ingat kana hukum Allah. Allah ge pernah nyebutkeun kieu atawa ngadawuh dina surah Al-Lail ayat 12. Inna lana lal punten. Inna alaina lal huda. Jadi satemena sanyana wewenang kami mere pituduh dawuh Allah. Jadi sok pek sabar tawakal bener-bener digawena bener-bener ibadahna geus aya nepi kana pituduh Allah mah diberalkeun ku Allah. Ulah sok suudon kanu boga urang mugia panganten anu ayeuna
nuju pangantenan isu pageto meureun engke teh tadi teh ngalaksanakeun puji kodi malal kodi bangke beneran deui wae meureunna dipercaya deui we jadi heuh pek ayeuna teh cek saha lalaki kade padina ayatna oge aya nyukeun nisa ukum arsulakum Patu harsakum anak situ wakadimu diangkusikum awewe mane telir ibarat sawah marane nah pek datanganku marane sakarep-karep mane nah sawah jadi awewe lir ibarat sawah ari alaki lid ibarat pacul bener sih pek tah awewe mane eta sawah mane teh geura pencuku mane rek iraha bae rek peuting rek beurang sakarep-karep mane bener teh ngan kade wa qaddimu li anfusikum tapi tanamkanlah bibit yang baik tuh anger kudu make aturan kade ulah gurudu abong sono geus tugas di luar kota wah ngecek awewena teh kana bet berat aduh neng punten rangsel teh dibuka aneh itu dah alhamdulillah pokoknya mah poe ieu naon ti semet ieu teh perenannya geus boga naon sebutan teh alah naon teh nya STTB nya STTB geus meunang nya surat tanda tamat bobogohan bener geus meunang simbe surat izin mondok babarengan nya geus meunang STNK nah cenanya make STNK kudu STNK surat tanda nomor kamar bisi pahili jeung kamar mito nu jelas keun wae mah nya bisi nah ieu teh ayat naon nu intina daya teh bekal keur urang insyaallah bekal keur urang ulah janji sakarep-karep urang kudu diajar sing sabener-benerna diajar dibarengan ku sabar tawakal ka Allah Subhanahu wa taala dalain jang panganten lu heuh ya mah kabeh we ngan piraku teuing gitunya ku panganten jeung inget oge ieu ngingetkeun oge kudu inget kana waktu can pernah mundur pasti tuluy maju lakukeun kahadean jieun kahadean ayeuna keneh sanajan saeutik nya fastabiqul khairat balap dina nyeun kahadean dina diri sorangan balapan ulah nepi ka ulah nepi ka kahalangan ku pangabutuh deui di dinya asup sagala rupa nu karator beda tadi meureunan ini teh aduh aing mah cukcak hujan balapan ku diri sorangan nah aing teh bismillahirrahmanirrahim ini pan ka dieu mah alhamdulillah pan nya papangi jeung popotongan atau papangi jeung dulur-dulur bisa nukeurkeun senal oh nu pahili gimana pahili eta nu tadi nu abi nya nu pantesan abi mah milogor itu nu ulah teh ulah nukeurkeun pasangan ya bunya ya Pak
punten bisi si ohang kalau leuwih bisi aya ayat-ayat anu salah hampura da si ohang lain tukangna lah tapi pir aku teuing gitunya da ieu oge meureunnan si ohang watak wani kita hiji meureunnan tata diteges waktu nama meureun si ohang da meureun ieu teh lain menang maksakeun si ohang atau menang rencana orang lain pan beureunya da si ohang mah yakin wallahi poe ieu si ohang aya di hareupeun urang dieu ante Simpainan oh Simpajaya kita kisah rencana nanti Allah anu biasa ningali si ohang ngacrek-acrekan gitulah pokoknya mah kemarin bikin ayahnya dah anggar getek hati mah tapi bisa ngobrol ke nukia mudah-mudahan sanajan sayat sakalima mugia sing jadi hikmah kenangan hirup barokah amin ya robbal pokoknya malah tong dimomorekeun waktu teh nya bisi rugi nyahan tong dimomorekeun lah keur main teh urang teh keur kieu di kaayaan teh rekin kahadean isuk tarsok engkewe ulah engke ayeuna bisi ngomongkeun engke ari geus ngomong kitu juk maot hampura soalnya hirup katungkul kupati maot teu nyaho di mangsa teu sa erek nu ngora nu kolot teu jadi jaminan ngan memang ieu kale tah ka barudak ngora jeung Pak Haji untung kene Pak Haji tuh si Aki untung ini Haki nu karolot itu untung geus untung sabab pernah ngalaman ngora coba nu kieu patut nu masih kene ngora lah kasebutna napek nah itu bakal ngalaman kolot atau urang bakal ngalaman kolot teh is cik saya deh ari nu kolot pernah ngalaman ngora untung kali urang nu ngora yakin bakal ngalaman kolot hah nu ngora dari mulai oh berarti pernah ngalaman kanu ngora heueuh dengekeun pandi caritan aing teh nu kolot mah untung pernah ngalaman ngora nganu ngora cantang tuh bakal ngalaman kolot bawa isuk page tuh urang bakal dicokot ku Allah sieunnya sieun kadinya mata ulah dingke-engke ari nyen kahadean teh atawa bisi rek tobat heuh saeutik we keun bae atuh da saha-saha oge can aya nu bener-bener bisa tobat anu can pernah salat meureun sok atuh salat anu keur ngeureuyeuh atuh nu belang betong kene sok atuh rajinan kitu meureunna jieun kahadean sanajan saeutik bisi kaburu maot leuheung lamun keun maot nu eta mah urang ge teu nyaho tong boroning maot nu bener-bener urang maut kumaha mau urang geus payah rasanya ka batur geus eueuh rasa duduh ka batur geus eueuh rasa paduli eueuh geus payah rasa-rasana rek kumaha bener teh ku batur dihina ge geus teu karasa kahina sabab geus payah rasana batur aya nu ceurik eueuh rasana nya sekali deui hargaan waktu
lain hargaan. Justru orang kudu bener-bener ngajagaan supaya tong kamana-mana waktu lain. Justru orang mah kudu bener-bener nya tong boroning poe bulan tahun can ieu mah jam menit detik oge urang mah teu nyaho bener teu heuh siga nu nyaho untung sia urang tadi wah jadi mah teu kajadian apa geus tadi ge kajadian mah tak disebut untung cenah urang mah kita jong teh ngan semat ieu mun tadi mun ieu mah mun teu inget mah wah digubrak diteunut panti tajong lama geus bener teh tah makasih hati-hati dina hirup ieu masih ohang lain punten nya sakali deui lain si ohang lain rek mamatahan batur demi Allah ieu mah rek ngobrolkeun ieu teh keur ngobrolkeun si ohang ieu teh keur nyarekan si ohang keur jadikan diri sorangan sabab naon percaya atau percaya ai kolot mah pasti apal anu apal mah pasti apal leuwih apal teanganna Al-Qur'an ayat teu ayat nu jang ngatur hirup batur eueuh kabeh ge ngatur diri sorangan diri pribadi masing-masing nya saya jaga waktu ulah jami sakarep maneh tuluy naon teh diajar sing bener kabeh oge pokona kudu diajar dileutik tepi pokona teh hirup nepi ka maot pasti kudu diajar ibadah lakukeun kahadean sanajan saeutik intina urang kikieuan teh keur nyiapkeun diri supaya urang dijauhkeun tina seuneu narakana Allah. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijara 'alaiha malaikatun ghilatun sidad ya'sunallaha ma amarohum wa yaf'aluna ma yu'marun. Jaga diri anjeun jeung kulawarga anjeun tina sieuneu naraka anu suluhna tina manusia jeung babatuan nu dijagana teh ku malaikat-malaikat anu beungis kasar tapi teu matak dosa eta malaikat sabab geus diparentahkeun ku Allah sabab aing beungis jeung kasar teh nurutkeun parentahna sakitu nu kapiatur billahi bisabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.